babi ngepet. Teu kudu jadi babi ngepet. Urang mah geus siga babi atuh. Nah, ya. Nah, tinggal berubah kieu, berubah. Naon teh teh? Kan babi lah ditanya atuh babi mah. Eta mah lain babi atuh. Tapir sih teh ah. Babi mah bisa ngomong. Bar Gusti nu Agung panjangkeun umur abi. Aduh nu teu kuat imah moal nepikeun ka isuk sigana mah ieu gering aduh. Isuk mah bakal cager lah insyaallah. Eueuh titaheun kerek meuli obat teh teh kamarana jelema teh euy. Panas tiris kieu ya Allah. Lur, terus. Aduh. Gering urang teh euy. Gering naon? Liut ieu teh nyeri huntu, bibir pararait. Oh, komplikasinya bere obat alamian we. Alamian. Itu mah tara mun rieut. Lain corona urang mah. Alamian. Oh, alamian. Tara mun rieut obatna kudagorin, urang ge cager. Dagorin kumaha maksudna teh? Obat? Nya. Mana mah kadon ngaheureun, kagorin kagorin kieu meureun.